kumaha carana wala cek kolot baheula mertelakeun kieu tuh senah tingali tutungul nu parantul di luhur kubur tetenger nu hempak di Taman Pahlawan eta teh lain tutungul tempat pamunjungan lain tetenger tempat pamujaan tapi harewos beja ti kolot baheula pikeun berjuang neruskeun alam merdeka ku karya-karya anu terpuji. Bener wala hebat urang teh kudu mika cinta karena lemah cai teh tunjukkeun eta karya-karya urang anu nyata. Apa daya arti nama tanpa sebuah karya bener laras pisan. Euy urang ngahibur ka warga masyarakat Batu Jajar Barat ieu teh masih keneh seueur hiburan teh malihan mah enjing disamung deui. Sabtu malam Minggu malam Senin tah poe Minggu teh aya gerak jalan pagi-pagi teh wengina aya kreasi seni oge ti warga masyarakat. Ieu teh ciri-cirina yen warga masyarakat Batu Jajar teh nyaeta mika cinta ka lemah caina. Betul, ada wala tepuk tangan buat warga masyarakat Batu Jajar Barat. Bisa ngalagu maneh da wala? Jangan ditanya. Lagu dangdut jangan ditanya, lagu pop sunnah jangan ditanya, reggae jangan ditanya, qosidah jangan ditanya. Nah jangan ditanya eueuh nu apal euy. Maneh mah kieu da wala mun ngalagu dengikeun. Dang Pak Haji Roma irama dijang 135 juta penduduk Indonesia terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ada Sunda, ada Jawa, ada Bugis, Papais, Ranginang, Opah, dodol, nasi goreng, kerupuk, heup. Nah ari maneh ngalagu teh kana kahakanan. Da urangna eueur lapar. Janganlah saling menghina satu suku bangsa dengan lainnya. Karena kita satu suku bangsa dan satu Indonesia. Bhinneka Tunggal Ika lambang negara kita Indonesia. Walaupun bermacam-macam tetapi tetap satu tujuan. Bhinneka Tunggal Ika bukan Bhinneka Tunggal Tunggul. Sungguh terlalu. Benar lanceuk kuring bisaan. Sok maneh bisa ngalagu? Oh iya, oke. Kuring mah laguna cicak-cicak di dinding. Make lagamna kuburan band. Make tuh. Cicak di dinding. Diam merayap. Cicak di dinding. Diam merayap. Cemimin cetitin ceromlah ke Cicahum. Cemimin cetitin ceromlah ke Cicahum. Kebalik jauh ka Cicahum naon maksudna? Neangan jang ongkos ka Cicahum kurang 80.000 deui. Eta ku inget kana sawean. Ulah. Yang boga obeng rojok liang celina. Ya, dengekeun beleguk. Lain eueuh nu ngajawab salam tapi liang ceuli sia mempet.
Pantali teh geus kadengi ku sararea oge. Waalaikumsalam. Maneh torek gara-gara karnaval nyeungeut we lodong. Naonana? Ceuli maneh torek. Kulan. Ceuli maneh torek. Aya anu kawin. Saha anu kawin mang? Lain bejaan Pak Ustad atuh bade mempersiapkeun meureunna lamun terang ti anggangna mah. Oh anu kawin urang ceuli sia torek hatur nuhun. Parantos ngamejaan ka Pak Ustad, emut keneh ka Pak Ustad. Hatur nuhun Mang Cepot. Saha nu bade nikah teh? Eueuh nu kawin. Eueuh nu kawin. Oh Mang Cepot bade kawin. Diuk. Batik bolos. Diuk di tukang. Tong dihareup ngahalangan. Hey. Batik polos. Lain batik polos mana ngahalangan diukna di tukang. Hey. Batik polos. Ari manehna dugang degung wae dewek mah rek diukna di tukang heuh pan kucing kitu. Pan kitu di tadi teh. Tah kitu atuh. Dari ngeunaheun teu kahalangan pemandangan teh pan lagi melihat cewek yang cantik. Kulan. Teu nanya teu nonjok kulan maneh teh. Yeuh atuh ari hayang ngadenge mah yeuh dengikeun. Alhamdulillah parantos lohor deui. Buah gelo.